mantaknya na betahin jasa di imah, di imah nage lain di imah, tapi di jero kamar, di jero kamar nage, di jero kamar nage sorangannya nate yang munajat ke Gusti Allah. Kau nikmat amat manggih peting te bunga jasa, lantaran saat batur karereknya na tabaru ke Gusti Allah, kau nginahin amat ya Gusti, duaan doang jeng Gusti. Saat batur terlena dina hirup nage, dina hudang nage, komarasiat dina hudang nage manehana na teu inget ka Gusti. Komo taban sarasare mah terlena ku capena teh dan lain sebagainya, tapi abdi Gusti duduaan jeung Gusti. Saat etalah ketika manehana na pegat jeung dunia, pegat jeung makhluk, pegat jeung setan, pegat jeung nafsu, Allah mere cahaya. Bahasa cahaya lain cahaya hurung, cahaya manawi anu nembus ka jero hate. Numantaknya tergantung kumaha jelema-jelemana. Ketika jelema hudang tipeting nutata dina sok maksiat bae, begitu hudang disorot ku Gusti Allah kuaridul intibah, kuari mah daek ngaji, kuari mah daek sholat. Ta eta teh perubahan tidak tadi dina maksiat, kuari daek ngaji daek sholat, eta teh ayat nur ilahi nu nyorot ka jero hate. Teu karasa ku urang kumaha Gusti Allah bae eta mah. Ji jabatur mah leuwih tibatan aing, tapi nya mah kok masih kana maksiat bae, can dibere waridul intibah ku Gusti Allah. Cahaya ketuhananana geus ka jero hate. Lantaran ku ari ngaji bae sabulan, dua bulan, sataun, dua tahun ku Gusti Allah memang dikehendaki seperti eta, disorot ku ari ku waridul yaqdoh, ku ari brai-braian di jero hate na teh. Ih dibere ku Gusti Allah kamari mah kakara kababawa doang ku ari mah, ku aya resep salat teh lain sakadar, parduna wungkul qobliya jeung badiahna dilaksanakeun bari nikmat boro-boro dinu loba jelema keur sorangan ge dilaksanakeun, indah jasa. Petingnya na nambahan hudang, nambahan tahajud, bahkan dibarengan ku maca selawat atawa maca Quran, koloyog teteh ngeunaheun jasa. Kebeneran aya tatangga na miskin jorojoy di jero hatena hayang mere. Kebeneran aya yatim piatu jorojoy hayang mere. Kebeneran deui aya pembangunan-pembangunan anu bernapaskan Islam, pondok pesantren, majelis taklim, masjid, nyana teh hayang meunang saha eta nyorot kos kitu. Iraha datangna di mana di hayalna teh pernah. Eta mah meunang Gusti Allah bae. Ulah lalawar eta bahal jasa teh disorot ku Gusti Allah. Tak tidak amburadul tadina main hotel, main bar, main day club, kuari gesan salat, ngaji. Nang saha eta? Kuari sagesa ngaji, dibere loyong. Ah, bangun ku aing, bangun ku aing, bangun ku aing. Ya, sumbang. Nang saha eta? Nu mere dunyana nang Allah, ngebere hayang nage menang Allah. Desa etik jelma sugih teu disorot ku Gusti Allah mah jatam bae. Pasantren-pasantren nyana-nyana sakumaha kadal bae. Atuh liwat bae kadal-kadal pasantren-pasantren. Geus lamun aya nu sugih liwat ke pondok pasantren keur dibangun nyana teu nyeuleuk-nyeuleuk acan kadal. Kula dek nanya di lembur loba kadal teu? Ah, cak ente kan. Nang saya tanya robat kuari makin deket ka Gusti Allah, makin terlena nikmat ibadah ka Gusti Allah. Lantarannya na terus berguru, terus zikir, terus kok indah, kok ngeunaheun. Embung ka mama nanya na cicing gak di imahnya kelan remote. Mablonin turun deh, berarti turun lah mah. Warida dicokot ku Gusti Allah. Nah, ieu meningkat, tingkat, tingkat, tingkat. Tah, eta keur carita sakitu ge geus pohara jasa jelema nu bodo mah geus pohara geus. Di sorga teh sakitu teh geus sorga. Wari mah lamun santri mah santren 15 tahun, 17 tahun, kebelah ditu da engkeuy-engkeuyan jadi mui. Nah, cilaka ieu kos kitu, cilaka. Lain ekstrim ieu mah keur nyaritakeun nur ilahi. Mun keur nyaritakeun bab fikih kudu jadi mui. Kudu sia, mun Allah mui bahaya sia. Kudu korupsi sia. Jadi sia. Kudu aya nu jadi depan.
mencarita fikih tapi mencarita nur ilahi dinui eueuh nur ilahian lantaran nyana ngagugulung urusanana urusan dunia dunia jeung dunia lain hek sering kumaha keur nyaritakeunana lamun nyaritakeun fikih mah jadi lurah teh kudu jadi camat teh kudu atuh mun eueuh lurah saha anu nyen SPPT atuh acak-acakan keur carita fikih tapi kecerita nur ilahi ruhani kuari jadi lurah mebes camat buat lu hijro waktu bupati atau bupati malamun tadi camat sacangkeng atau kuari bupati mas ada gubernur atau ngesabe presiden atau empul-empulan Masya Allah nilah kanjeng Nabi Ibrahim teh si horeng diberi hela keistimewaan ku Gusti Allah teh ditinggalikeun malakut samawati wal ard numantek geus eueuhna naon di jero atena hiji bae Allah jabatan teu aya dunia teu aya nafsu teu aya setan eueuh hiji bae Allah tegap kuari mah dakwah begitu kanjeng Nabi Ibrahim ningali kaumna nyara rembah ka patung nyara rembah ka bintang nyara rembah ka panon poe ditepak ku kanjeng Nabi Ibrahim dulur-dulur urah sok nyembah ka bentang atuh ja bentang mah layaduru walayan pang Allah satenunyeuna tatap kanjeng Nabi Ibrahim teh teu dipercaya begitu penting kanjeng Nabi Ibrahim babarengan jeung kaum-kaum cik kaum kanjeng Nabi Ibrahim dulur kabehan ieu jam sabaraha kira-kira oh ieu jam 8 sakadeung teh jam 9 bagus urang tungguan bintang mangga eta pangeran urang kitu Ibrahim hebat atuh jelema mah udah akur jeung urang urang nyembah ka bentang urang akur jadi urang sauyunan kudu cara manuk dadali nah muncul bener bintang Zahra gede pang gede na pang caang na wah cekangin Nabi Ibrahim ko bintang ya iyalah pangeran urang sakumaha geus disangka ku anjeun di pangeran urang bener cek kaumna eta pangeran ke tungguan kuan ku coba ku mah pangeran ka mana ieu lempang deui coba ka mana pangeran lempang bintang zara tetet oh pangeran urang sakumaha sangkaan maneh teu nya oh benar tet jam 10 jam 11 jam 12 tet eueuh cak anjing Nabi Ibrahim pangeran ka mana? Oh. Mana Jawa? Nyao ka mana meureun cak kaumna teh. Wah, asana ulin pangeran ieu. Cak anjing Nabi Ibrahim ku hebat jasa. Tumandag falam majan alaihi lail barang poek terhadap kanjeng Nabi Ibrahim peting roa kau kabah kanjeng Nabi Ibrahim ningali bintang kabeneran bintang na bintang Zahra caang anu luar biasa mencek itungan orang mah eta teh bintang Jupiter kala cek kanjeng Nabi Ibrahim hei kaum aza rabbi yo bintang tuh bintang pangeran tuh pangeran kula sakumaha anu disangka ku anjeun bener kan bener tungguan lah tungguan barang jam 12 eueuh surup eta bentang teh cakang jeung Nabi Ibrahim ka mana eta bentang oh wah teu beres ta pangeran teh falamma falqala la uhibbul afilin barang bentang surup cakang jeung Nabi Ibrahim la uhibbul afilin kula mah teu resep jasa ka anu sok surup dijadikeun pangeran maenya pangeran kudu surup maenya urang ngajadikeun pangeran teh osok surup lantaran pangeran mah pan teu meunang berubah jeung teu meunang pindah-pindah atuh lamun pangeran berubah engke bahaya komo pindah-pindah mah engke urang hese neangan pangeran cara neangan lurah pan hese urang
ditanda tangan SPPT lurah na eueuh bae. Manya pangeran kos kitu. Wah, geus ulah di pagerananna. Caricing eta kaumna. Teu bagus, tapi di jero hate kaumna falam yanja. Fihim lali. Teu mangaruhan ucapan Kanjeng Nabi Ibrahim, cek Kanjeng Nabi Ibrahim. Ari eueuh mah ta pangeran surut. La uhibbul afilin. Kaula mah teu resep ka pangeran-pangeran anu sok surup. Diomong kos kitu ge tetep bae, teu aya pangaruh ka hate-hate kaom. Ku geus buang kawarah jasa hijabna, geus kandel jasa hijabna antara dirina jeung Allah Subhanahu wa ta'ala. Geus dijelas-jelaskeun ge hese bae. Genti deui peuting Kanjeng Nabi Ibrahim teh kumpul deui jeung para kaumna. Ku ari mah tanggal 15 kalaluar kabeh barang kalaluar neuleuh bulan. Tohoho cak Kanjeng Nabi Ibrahim. Ieu pangeran mah yeuh. Wah bener cak kaumna. Ieu bahkan leuwih caang tibatan bentang. Bentang mah kamari kurang di pangeranan. Lah, nyaanganna ngan di luhur doang. Ieu mah pan kadeuh leutuh tuh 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 pipi sarwiti ge kadeuh. Wih, ieu mah bener. Ieu pangeran mah yeuh. Oh, geus kareplok kaumna. Falamma ra'al qamara bazigan qala hadza rabbi. Barang Kanjeng Nabi Ibrahim ningali bulan purnama muncul. Cek Kanjeng Nabi Ibrahim, hadza rabbi, tah ieu bulan pangeran urang sakumaha nu disangka ku aranjeun kabeh. Aye hate Kanjeng Nabi Ibrahim henteu ngan ngalojokeun ieu mah. Ngalojokeun ka kaom. Tah ieu pangeran sakumaha sangkaan anjeun mah teh aya bahasa saumaha ka sangkaan anjeun. Ieu pangeran mah nya lantaran ieu makan leuwih caang tibatan bentang. Bener. Cek kaom mah ieu nu diciptakeun ku urang make patung anu tah ieu teh bulan. Ketungguan heula jeung Kanjeng Nabi Ibrahim coba eta pangeran cicing bae tante. Coba. Barang terus eta teh jam 12 terus robah ka subuhnakeun eueuh eta bulan. Jeung Kanjeng Nabi Ibrahim ka mana pangeran? Oh. Di mana tuh aja eueuh? Aye urang aye ka mana ye urang nyembahna? Pangeran. Eh pangeran mana? Eueuh. Yeh. Pangeran blon. Usak ngeblon-blon pangeran. Eta blon. Urang dideuleukeun bae nya na eueuh. Nyeun pangeran mah nu urang neuleukeun ka nyana, nyana ge neuleukeun ka urang, bahkan urang teu neuleukeun nyana mah neuleukeun bae. Eta pangeran mah. Aye surupna ka mana coba? Coba udag jo. Wah, siapa macam-macam bae Ibrahim. Balak ngomong ka mana-kamana. Surup. Aja udah di pangeranan we. Atuh emang pangeran jagenan teh. Ah, ada pangeran surup. Heran nengok pangeran surup. Cece Kanjeng Nabi Ibrahim falam ma afala qala la illam yahdini rabbi la akunanna minal qaumi dhallin. Falamma apala barang surup eta bulan teh geus teu kadeuleuan ku ari mah kola cek Kanjeng Nabi Ibrahim la ilam yahdini lamun pangeran Gusti Allah teu nuduhkeun ka abdi teu netepkeun ka Gustiku Gusti ka abdi kana pituduh niscaya la akunanna minal qaumi dhalin niscaya kaula teh jelas termasuk kana kaum anu sasar ta ieu teh mingpilingi nyindiran ka kaum lantarannya na mangeranan ka bintang, mangeranan ka bulan, bahasa Kanjeng Nabi Ibrahim teh ieu sindir sampir deh. Lamun teh mah kaula henteu dibere pituduh ku pangeran kaula, atuh niscaya kaula teh ieu termasuk kaum anu sasar. Eta teh nyindiran kaum, kaum teu dibere pituduh ku Gusti Allah, berarti sasar. Ngan bahasa Kanjeng Nabi Ibrahim na pohara jasa. Masya Allah. Tak etak bahasa lamun kos gitu bagus tak model kos kia ye kurang kepengi jeng awewe aja etak awewe kurang etak dia dipakai karasep jasa tak urang ngomong kemana anak-anak tuh ngomong bogo lamun ngomong bogo sogol jeng can pugu ditarima
ngomong resep ke sogol kene bae, tapi urang ngomong nakin neng be masya Allah sing hade ulah kama mana lantaran neng lamun kama mana asana iya lembur iya parim iya lampuan eta bahasa indah jasa sejuta bintang di langit satu yang bercahaya itulah kama kola presiden Roma Irama. Eta bahasa indah jasa. Eta waki benengnya kih ulah kama mana lantaran loba jasa nur sepuk dan neng tebebejanyana neng sing hade besi kama mana besi loba nunga ganggu lantaran loba jasa nur sepuk padahal di jeruhan tema diantara anak-anak eta bahasa-bahasa gitu hebat. Daripada kieu mah sogol, hei, ulah ka mana sia? Aing boga jasa ka sia. Bel, jadi. Weh, ora iso, weh. Eta geus kitu babari nolak tapi lamun geus kitu mah panjenengan ge waduh bekah liang irungna, Pak. Waduh. Masyaallah, masyaallah. Neng sing adenya, pan neng terang dah. Ayo loba nunungguan neng ceneng can idahnya loba nunungguan sih katanya nyana kata indah dah bahasa iya kos iya kos iya bahasa kanjeng Nabi Ibrahim masya Allah kalala illam yahdini rabbi lakunanna minal qawmi dhalin pan kanjeng Nabi Ibrahim agus dibere malakuti samawati wal almah jatuh kudu mangeranan kabulan Allah pokoknya ada dakwah ngajak ke Allah tapi pan hadarobi eta teh mingpilingi ngaranna cek Jawa cek bahasa orang mah sindir sampir nah duh iya kaum teh mangeranan ka bulan Gusti lamun Gusti teh nuduhkeun ka abdi teu dibere hidayah jeung pituduh ku Gusti anu kauk nu kuat atuh niscaya abdi teh abdi tang abdikeun abdi teh termasuk atuh kaum anu sasar pada eta teh nyentuk kana kaum mah aing geus nuntut dibere hidayah mah berarti aing sasar sarujeng kitu dititahna mah kitu tapi ngomong kitu teh can ka artieun bae bolong. Teruskan falamma ra'a asy-syamsa bazighatan qala hadza rabbi hadza akbar falamma ra'a barangnil kanjeng Nabi Ibrahim asy-syamsa kana panon poe bazighatan tah kaisukna muncul panon poe kaumna digerokeun puluhan kaum bahkan ratusan kaum cak kanjeng Nabi Ibrahim oh iya pangeran wa gede jasa Hadza Akbar leuwih gede tibatan bintang leuwih gede tibatan bulan iya pangeran mah keplok kabehan benar Ibrahim iya mah bisa nyaangan jagat raya boro-boro nu gelis nu jorege kadeuleu boro-boro nu gede jarum potongge kadeuleu iya pangeran mah iya pangeran benar coba orang tungguan ditungguan tepi ka dohor ditungguan tepi ka asar ditungguan ka maghrib surup cak kanjing Nabi Ibrahim pangeran ka mana Ibrahim siapa asal oh bae nanya atuh lain tadi mah keur aya urang bisa neuleu bisa memandang nya bisa nyorot urang ketika urang menta ge kan kunya na kasorot nah kuari keur eueuh nah ieu urang menta na ka pangeran-pangeran matop we kumaha nyala teu nyahoeun ka urang teu neuleueun ka urang boga pangeranna kudu nu salalu nyahoeun jeung neuleueun saha eta heuh aya nu nyeun anu nyeun panon poe lah sia kitu balulu Ibrahim uyang aing mah ngadenge sia sagedeung-gedeung nu nyeuna sagedeung-gedeung nu nyeuna bentang lain, bulan lain, peda surup kusia tadi pangeranan heran aing-aing makasih ya hih cek kanjeng Nabi Ibrahim kulaga heran anu eweh teka dele wujudna kuari aju tejaun deh bisa sembah yeh iya kulama nanyakin kuari pangeran kemana baiknya unuhnya ho nah falamma afalat qala ya qaumi inni bari'um mimma
tusyikun. Cik Kanjeng Nabi Ibrahim falamma falat barang surup eta panon poe kola cik Kanjeng Nabi Ibrahim ya kaum he kaum kaula inni sanyana kaula bari umlu bar bebas bima tusyikun latina naon muku anjen disekutukeun yakni bintang yakni bulan yakni panon poe termasuk patung-patung jeung jirim-jirim anu ngabutuhkeun ka nu nyieun nu sabenerna mah pangeranan nu nyieunna. Cakaomna kuabeh ngomong bre jol bintang lain pangeran, jol bulan lain pangeran, jol panon poe lain pangeran, patung nu ambalaya lain pangeran, namrud lain pangeran. Iya tuh mata bodoh lu kanjeun disembah saha pangeran anjeun saha nu sabenerna Ibrahim. Cik Kanjeng Nabi Ibrahim inni wajjahtu wajhiya lilladzi fatharas samawati wal arda hanifa wama ana minal musyrikin. Pangeran kaula ma ini sanyana kaula wajah tu menghadapkan diri wajhi diri kaula dimaksud ibadah kaula ma ye pangeran kaula ma ye nyaeta alladzi fatarani alladzi fatara lilladzi fatara samawati wal ard ngahareupkeun awak kaula menghadapkeun diri kaula yakni kula mangga ibadahan teh zat anu ngadamel 7 lapis langit jeung 7 lapis bumi kagambar ku Kanjeng Nabi Ibrahim waktu keur mukana bre malakuti samawat kadeuleuh kumaha hate Kanjeng Nabi Ibrahim malakutil ardi katingali kumata hati Kanjeng Nabi Ibrahim ketika jaritakan lillahi fatoros samawati wal ardh. Masya Allah fokus jelema ahli Allah nyaritakan Allah Allah teh asa ayah bae di mata fokus ahli partai nyaritakan Allah teh nukadeleuna Golkar nukadeleuna teh Golkar bae dibawa kakaler kakidul horeng digubruskeun sama ka Golkar bae. Partai P3 kiaina kakaler kakidul muludan rajaban suagala tek-tek jeung bengekna atuh ka P3 bae. Kiai dakwah make hadis bade Quran atuh emang neuk kaluhurkeun calon bupati mah kadinya keneh bae. Kadi jasa meureun nyanyana. Aya meureun kiaina ku ari nya. Di mana kelamun kiai ahli Allah mah ngadengekeun ceramah na loyog dah geus kanyahoan partai mah kanyahoan loyog na kajuntoing rajaban muludan nu diagungkeun Kanjeng Nabi di benak hatena Golkar mah Golkar bae teu layak dakwah kiai kos kitu mah teu layak mah lantaran neuk kajakna ka Golkar gantung habek kiai kos kitu ye ebrak cenah aya ku ari ya teu aya tinggal aya. Lah cenah minggu hareup mah moal geus sanu ditahan ka dieu. Ulah make Al-Qur'an, neuk kaayukeun calon bupati mah geus bae teh kudu make Al-Qur'an, jualan Al-Qur'an. Jang ngadieukeun hiji jelema buang ka waras ta kiai. Beuleuk. Siatan nu neruskeun. Aing mah nganosran doang. Ieu mah kulawan nyaritakeun Kanjeng Nabi Ibrahim ketika nyana nyaritakeun kos kitu tah lilladzi fatharas samawati wal ard kabaya malakutis samawati wa malakutil ardi. Masya Allah akas wali dimana-mana gajah ke Allah Allah beneran nyawa taruhanana atuh geus bae kitu lamun aya jelema hayang kedudukan kajenteng ngaler ngidul Quran hadis kaul ulama kedudukan bae kajenteng hadis rajaban muludan geus tek-tek jeung bengekna Golkar P3 we ditayu ke nisi jelma hiji jelma abai ngeres kata kos gitu jis nu dakwah maku dulu bener-bener ahli Allah subhanahu hese ngan kuari di tahun 2013 triangan ahli Allah titah mulu dan mual mangi ahli am oh.
tapi ayah istilah kie butuh kuda, tidak ada kuda himar pun dianggap kuda. Muh butuh kiai ahli Allah, ahli Allah ayah ge ahli amplop eta bae. Gunakeun ka ajen nyungsep-nyungsep geus. Nyungsep kabehan geus masalah geus. Tidak ada kuda, himar pun dianggap kuda. Waduh, Rumi nyombek. Jalaluddin Rumi nyaritakeun, tidak ada kuda, himar pun akan dianggap kuda. Tidak ada kiai Allah, kiai amplop pun dianggap kiai saja. Nyungsep kabehan. Ini wajah tu wajah hiasannya nak kau ngarepkeun, madepkeun yang harapkeun awak kau lah yang ibadahan lillazi zat Allah fataras samawati wal ardh nunyian tujuh lapis langit yang tujuh lapis bumi hanifah bari condong kana agama lurus wa ma ana minal musyrikin jeung teu aya kaula mah termasuk jelema nu nyekutukeun anu musyrik naudzubillah min jelas geus kaumna bahwa Ibrahim ieu teu mangeranan ka batu teu mangeranan ka batu teu mangeranan ka bintang teu mangeranan ka bulan, teu mangeranan ka matahari panon pae, teu mangeranan ka Namrud. Berarti boga pangeran khusus jana nu alladzi khalaqas samawati wal dipaduan kuari gaduh argumentasi jeung rakyat jeung kaum wahajjahu qaumuhu wallah.